gampil jalmi mah sakapeung katingali alus di luar can tantu di jero mah sae mata cek Nabi katingali jalmi mah di luar hade can tantu di jero mah hade maka taros we hiji ka budakna dua la tahsab anna ad-din ba'idun an hubbin wa haya wa bihajrika lid-din satahya ta'shaqu ma qalbuka. Yang pertama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini ciri-ciri orang yang baik dia. Ciri-ciri orang yang dia betul-betul akan mendapatkan ketika dia diangkat rohnya, dia akan wangi di hadapan Allah dan dia akan wangi di hadapan manusia. Yang pertama adalah apa? Khairu abdin idza nadara wajhahu zakarallah. Yang pertama, apabila Anda ingin tahu orang itu baik, maka apabila engkau bertemu dengan wajah orang itu, melihat wajahnya, engkau langsung berkata, keluar dari mulut kita wajhahu, lalu zakarallah, dia langsung berzikir kepada Allah. Hadis riwayat Imam Muslim. Ibu pernah jeung simkuring, bapak pernah jeung simkuring, kinten-kinten keluar tina lambe urang bahasa naon, itu pengaruh. Itu pengaruh sekali. Begitu pernah teh, alhamdulillah Ustaz, subhanallah. Itu artinya apa? Berarti orang itu baik kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gampil sakit itu nyukur. Tapi begitu papangi, innalillahi syaitan papangi deui. Artinya apa? Dikirnya sama. Tapi dikir ada yang muatannya positif, ada dikir yang muatannya negatif. Makanya bapak bikin, ibu bikin, kalau ketemu orang dengan kita, wajah kita ditemui oleh orang langsung berdikir yang muatannya positif. Ibu-ibu dikantunkan ku carogena batur mah innalillahi ya alhamdulillah innalillahi ibu ngantunkan alhamdulillah abdi mah Ustaz. Nah ibu sih alhamdulillah mun abdi teh sina rumah tangga jeung bapana rudat wae sih alhamdulillah ayeuna maot nyasa ngeplong kana masyarakat coba lah. Itu artinya apa? Dikirnya hampir muatannya apa? Dikirnya keluar sama tetapi muatan yang berbeda. Ada muatan negatif, ada muatan positif. Kira-kira orang bertemu dengan kita muatannya apa? Begitu. Lamun hoyong ibu bapak uninga dikir paling loba di mana? Di pasar sakitu we. Dikir bapak gelap di pasar mah. Dekau enok naik jajo keluar astagfirullah. Ya. Kemudian hayam naik jo Allah innalillahi. Kemudian ibu tinggalnya naon wae barang anu narik di pasar mah tinggali. Dikir teh kala luar. Makanya ada sebuah anekdot, ingin tahu dikir yang paling banyak asup ka jero pasar. Sok di dinya macing jala lepat Pak tinggal dikir teh. Kenapa? Karena setiap harga berbeda itu keluar dikir. Neng, dupi ayeuna hayam sabaraha? Alhamdulillah ibu salungsur anu tadina 35 ayeuna mah 25 jo. Alhamdulillah sudah dikir. Di masjid mah tara. Ya. Kenapa? Karena itu Bang. Ibu bapak, bagaimana orang bertemu dengan kita? Orang berzikir yang positif, muatannya positif. Subhanallah, alhamdulillah Bu Haji nepang deuinya. Ibu bapak, saya selalu begitu. Kenapa? Karena setiap orang yang ditemui lalu dia orang baik, itu luar biasa. Dikir itu ron atau spontan keluar dari kita. Lamun aya jami bangsat maot nya bangsat kemudian meninggal dunia, orang bakal begini. Alhamdulillah maot bangsa teh biasana aya manehna mah hayang teh teu kaur ayeuna mah alhamdulillah aranogan hayang teh naon satos mau eta mah kenapa? Karena dikir keluar dari mulut dia. Nah, membangun dikir ini tidak mudah. Setiap orang bertemu dengan Nabi walaupun orang kafir tidak pernah dia mengucapkan kalimat negatif di depan Nabi. Kenapa? Karena mereka tahu Rasul itu orang baik. Begitu aja. Karena sumber hiji. Nah, ibu begitunya ibu tinggal caroge. Begitu penantin caroge ibu sok dikir kumaha? Begitu alhamdulillah ayah pulang ya mah geus balik deui di luar kumaha ieu sing teh batur mah hayang papangi jeung meni hoream papangi teh kenapa dikir seperti itu Bu ya aya nu eta teh gininya anu no dongeng ibu teh gini dipoto jeung caleg merek 50.000 do dipoto jepret. Aduh bapak beli bagernya foto heula jepret. Salakina mah ngapoe 50.000 tadi dipoto. Ya, padahal mereka ngapoe 50.000. Ieu mah 5 tahun sekali mereka teh dipoto grabutnya jeung hayang selfie. Tapi apa Bu? Yang penting apa? Ada kebaikan dari orang itu akan tergambar dari wajah kita. Saya melihat wajah-wajah ini adalah wajah-wajah yang dipilih oleh Allah. Naon sababna? Gampil sorry dulu ka ieu. Dan ngaji mah lain jauh jeung deukeut kumaha teh ari hatena nyambung mah jauh ge di udan ari hatena teh nyambung mah deukeut ge moal idin sakitu nya
dah hatena can nyambung atuh akhirnya kumaha nyagi tinggal ngalengka dan teu bisa. Kenapa? Karena dia tidak nyambung dengan hatena. Mudah-mudahan ini Allah berikan kepada kita. Itu yang pertama, Ibu ya, Pak. Yang pertama adalah apa? Lihat wajah seseorang. Kalau ibu bapak berpikir yang muatannya positif, berarti orang itu baik. Kan baik, kumangke we teu apa jero nama, tong kudu udang teu kudu diseleksanya bahwa orang ini baik ataupun tidak, kemudian banyaknya seperti apa kita tidak perlu. Yang penting begitu ketemu kita langsung spontan mengucapkan yang seperti itu. Kemudian yang kedua, ini yang kedua. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan khairukum, manusia yang terbaik adalah apa? Yang kata Rasul di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan khairukum yang pi ahlihi wa ana khairun pi ahli, orang yang dia baik terhadap keluarganya. Ibu lamun hoyong uningan caroge ibu taros bojona. Bapak, ibu hari bojo ibu caroge ibu kumaha? Da kata wis sama saya. Cek ulang teh, sunah saya teh di luar. Abdi mah di jero sana, sunah asariu abdi mah rudat wae cenah tinggal. Taros we, dalam baginda kan saudara Abu Bakar. Kalau ingin tahu istrimu, maka tanyalah suaminya. Kalau ingin tahu dia suamimu, tanya istrinya. Itu cara mendiagnosa. Ibu hoyong uninga usah lucu. Hoyong uninga taros we bojo. Mau. Neh, itu hari usah lucu kumaha sadi dintenna. Sok, dan jujur awewe sakitu. Mau bisa ngabohong. Tapi kemudian Bapak ingin tahu istri Bapak sebenarnya Bapak nu apaan? Kenapa? Kata Abu Bakar, jangankan karakternya, aurat pun Anda perlihatkan kepada pasangan. Begitu. Maknya aurat wae ditemongkeun bukan ka pasangan, ari akhlakna teu apa. Artinya keseharian itu akan tahu. Makanya hebat kata Rasulullah, wa anna khairun fi ahli, dan aku adalah orang yang terbaik kepada keluargaku. Kenapa? Karena tadi Rasul itu sudah diketahui oleh istri-istrinya, dan beliau tidak pernah menyembunyikan akhlak apapun kecuali beliau perlihatkan kepada istrinya. Sakitu we bapak ibunya, punten Pak simkuring aya gelaran, bapak ibu aya gelaran, anggar we hareupeun bojo jeung hareupeun budak mah gelar gitu. Aya profesor Pak, Ustad abdi cenah di universitas mana di fakultas Pak abdi nepikeun ka diciuman cenah sia panangan teh. Kupun anak mah dikepeskeun cenah abdi. Artinya apa? Beda. Ya. Saya, bu, ibu, bapak, kalau ada dokter di sini, ada magister, apakah pasangan dan anak kita memanggil itu? Sugan bojo urangnya begitu torojo teh bapak, Pak dokter, karena yang dipanggil adalah apa? Kalau tidak, namanya adalah panggilan kekasihnya. Tetapi ternyata orang di luar baru manggil saya Ustaz. Nah, iya Pak hebat mah gitu teh, hebat Rasul mah. Jami manggil Ustaz teh di luar bu, dapun anak mah dugikeun ka ayeuna. Sugan torojo teh punya uwi pangajian usah lucu ngarah ya pun bojo tara sugan sih segitu pun bojo tiba heula jeung simkuring da can perang ada yang nyebut urusan ka simkuring begitu torojo teh papa tuh gitu we tara sugan hayang ngadenge ti pun bojo jeung pun anak nyebut urusan teu biasa. Kenapa? Karena itu yang penting akhlak kita di depan mereka itu baik, itu aja walaupun nyebutnya tidak seperti gelarnya. Bapak profesor sok kumurang aku bojo ditaros atau dipanggil profesor teh profesor mau apa? Karena apa? Karena itu sebuah hilang. Makanya nanti gelar apapun di hadapan pasangan itu tidak akan berpengaruh. Gelar apapun di hadapan istri atau di hadapan anak itu pun tidak berpengaruh. Kenapa? Karena yang akan berpengaruh adalah bagaimana akhlak dirinya terhadap mereka. Makanya kemarin ada motivator yang sangat hebat. Dia itu dibayar berapa? Satu kali ucapan itu hampir itu jutaan kalau dia ngomong per jam itu Pak, ratusan juta itu. Tapi begitu dia ada masalah dengan anaknya, sadayana turun. Sakitu we. Gampil jalmi mah. Sakapeung katingali alus di luar can tantu di jero mah sae. Mata cek Nabi katingali jalmi mah di luar hade can tantu di jero mah hade. Maka taros we hiji ka budakna, dua ka pasanganana. Kada halariwang ya. Sieun ka pararagi we. Alah sia sina anu nanya we cenah keun bojo. Ibu sieun ditaruh secara ge abdi cenah kumaha. Da itu tidak bisa dibohongi. Tidak bisa dibohongi. Ya, malahan ibu hebat ada hadis ya. Saya baca tadi malam, hebat. Rasul itu Pak, punten banyak ieu. Kene ke urang da bapak-bapak. Nya. Da urang-urang sadaya di Simkuring itu dia. Rasul mah ibu lamun bade bobo eta teh sok ningal pamen teu bojona heula.
dikitu bayi Rasul didoakeun bojo teh pamanteuna bade bobo teh sim kuring namanya apal hadisnya selama rumah tangga teh tara dipelong teh HP we ternyata itu Rasul itu apabila dia mau tidur dia lakukan 3 poin Pak. 1, beliau maafkan orang-orang yang ada di sekitarnya. Beliau maafkan orang-orang yang ada di sekitarnya. Itu saking baiknya Nabi itu Pak. Nebikeun karek bobo wae anjeunna mah ngahampura jalmi anu aya di gigireunana. Ya. Semua orang yang ada di sekitar Nabi dia maafkan dulu. Yang kedua, Nabi kalau mau tidur apa? Beliau selalu meminta kepada Allah, kalau aku ini hidup besok, ya Allah berikan kesempatan saya untuk selalu takut kepadamu. Dan yang ketiga, beliau selalu mendoakan wajah istrinya. Jadi di pelong bojo teh dikir. Kade ipa lamun melong anu pabeut teh bojo teh tong ngobrolna naon. Geus asa kieu cenah bojo teh. Dakeun 17 mah asa kinclong. Ayeuna 7 hiji mah asa kieu nya atuh da geus beda umurna. Ya. Ibu ge sami ibu. Kemudian ibu sama juga ketika mau tidur kalau ada sempat suami sudah tidur duluan. Ku ibu tetep sapa mastaka ayeuna naon raraina ku ibu doakeun ya Allah mudah-mudahan pun lanceuk digapilkeun rezekina. Ya Allah mudah-mudahan pun lanceuk sing dipanjangkeun isyana. Kitu anu aya keneh anu teu aya kumaha mudah doakeun we ke anu di dituna cing salamat. Sakitu. Sok pati ngawitan enjing. Tetep bojo lamun bare bobo. Tetep we kieu. Sate palarugusna begitu enak sekarang. Da pohon Pak, da pohon Pak punten Bu, pamun teh jalmi mah bakal kapanah di mana keur bobo sakitu. Nikmat jeung teu teh ti dinya. Makanya kita berikan yang terbaik kepada keluarga kita. Itulah yang kedua. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan khairukum orang yang man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Yang terbaik adalah orang yang dia tidak pernah lepas dari Quran. Saya bahasanya begitu. Naon sababna? Da urang mah biasana lamun rek aya bacaeun teh ditinggali heula naon bacaanana. Orang yang baik kata Rasulullah adalah apa? Man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Dia tidak pernah lepas hidupnya dari Al-Qur'an. Punten Pak, Bu, tinggali. Di Swedia Quran diduruk. Tapi ternyata orang bisa berubah. Dia bersahadat 125 mahasiswa. Dengan apa? Dengan satu ayat Quran. Surat Az-Zumar 42. Itu ternyata apa? Orang bersahadat dengan satu ayat. Qurannya diduruk, ku Allah diberi hidayah, tinggal ku saya. Kenapa? Karena Quran itu pedoman. Makanya baca sadinten mah. Itu bakal apa? Memberikan efek baik kepada kita. Efek baik kepada kita. Ustaz abdi mah teu tiasa maca sana Quran abdi teh acan diajarna lamun teu bisa maca Quran Bapak Ibu minimal dengekeun Quran sakitu we di bumi setel atanapi anak kita ada yang bisa baca Quran dengarkan mereka. Kenapa? Karena itu kalaupun tidak bisa wa 'allamahu minimal aya jalmi nu tiasa mempelajarinya itu akan menjadi nur bagi kita, menjadi cahaya bagi kita. Sok buka bae sakdi we tong panjang-panjang teuing sadinten saayat we. Ya. Alif lam mim tutup deui. Isuk buka deui dalikal kitabul raibafi udalil muttaqin tutup deui sakitu we. Kira-kira kaumuranmu apa? Ya, tilu itu genep ratu Pak, genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat berarti eta teh genep ribu, genep ratus, genep puluh poin. Kinten sawios tapi urang ke di akhirat teu berat. Kata Allah ulaika humul khairul bariyah. Orang ini kalaupun ada Quran yang menempel itu tetap dia akan menjadi orang-orang yang khairul bariyah. Itu kan orang-orang terbaik itu begitu. Ya. Nah, Ibu Bapak alhamdulillah kita sering dekat dengan Al-Qur'an. Mata guys, kalau ada Quran yang dia itu banyak apa? Kalau ada Quran yang dia banyak debu, jangan salahkan mushaf itu, tapi ragap hati anjur. Lain bukan banyak debunya, tapi hati Anda yang sedang tertutup untuk membuka Quran itu. Begitu kan? Kan sahabat gitu. Lamun ayat Quran loba kemudian banyak debunya, yang harus dibaca adalah hatimu. Mungkin hatimu sedang tertutup sehingga Quran yang ada di lemari itu berdebu. Begitu caranya. Akhirnya buka oleh kita. Itu yang ketiga. Tuh, alhamdulillah. Bapak, Ibu, nomor hiji naon? Tuh, parohon deui. Ya, kene wios naon hari berjamaah mah pohonna teh era teuing. Namun pohonna nyari rata eta kakara. Makanya alhamdulillah Pak Kades leles di ibu-ibu mah di mana-mana ngaos pasti bakal ngageulek ieu. Kenapa? Karena gampang jawabannya. Ibu-ibu tuh semakin tua semakin senang berkumpul.
Tetapi bapak-bapak semakin tua, dia semakin ingin menyendiri. Itu aja kuncinya. Maka ibu-ibu beuki kolot teh beuki lincah. Laras ibu-ibu beuki kolot beuki lincah. Bapak-bapak mah beuki kolot teh beuki hoream ka mana. Makanya ngaji mah kan kudu lincah. Ngaji ayeuna mah kudu lincah. Naon margi pangaosana di mana-mana. Matak sunggun sok nyarios. Ibu mending ucelak acelok hirup daripada ucelak ecelok. Ya, ada ucelak acelok masuk sehat sakitu we, lamun ucelak ecelok sok rudet. Matak di mana aya nu nagih langsung mah gacelok ka mana we. Ya, nah itu. Kenapa? Karena senang berkumpul. Senang berkumpul. Orang kan kalau selalu berkumpul enak. Nah, ini kesenangan ibu-ibu begitu. Sedangkan bapak-bapak itu ini masalahnya. Makanya alhamdulillah Allah kumpulkan per Jumat, satu Jumat sekali dikumpulkan oleh Allah. Untuk apa? Untuk berkumpul laki-laki. Kalau perempuan bisa tiap hari. Ya, bisa tiap hari. Makanya mudah-mudahan ini jadi kemudahan bagi kita semuanya. Saya juga ditanya, Pak Ustadz, abdi sina kumanya, da resep ngaos nah. Tapi abdi teh sina da pacaroge teh di ku abdi teh tara di kaulaan. Naon margina abdi teh sadinten ngaos 4 gitu. Anjing-anjing tos ngaos siang, ngaos sore, ngaos wengi abdi teh. Eta salaki ku saha? Mun nyari lawe ku gulutukan. Ari abdi dosa henteu dosa mah ngan taros heula bisi teu ridho sakitu. Itu jawaban. Taros heula bisi teu ridho. Lamun ridho mah moal aya masalah. Seperti dititipkeun murang kali kan ini jeung kaki ulah sanes ridho atau sanes kengeng jeung teu kengeng nah taros heula bisi teu ridho. Kenapa? Kalau orang tua dititipin cucu lalu tidak ridho si budak mah sok bae. Sakitu. Si budak teh sok hese diarahkeun. Saya menjawab begitu aja. Nah, cenah budak teh usah di dini mah jeung di akina cenah beda jeung abdi karena mungkin anu ngurusna teu ridho. Tapi lamun ditaros di deueun insyaallah moal aya masalah murang kali. Sakitu we. Jadi bukan tidak boleh menitipkan, tetapi tanya ibu ramana bisi teu ridho nyekelan budak urang eta teh ka budakna teh sok loba masalah. Nah, atuh sanes ka babysitter, atuh cenah da mayar babysitter mah. Ari indung anu bapana teu dibayar, henteu alhamdulillah asa tiasa tuang itu tinggalnya. Ari babysitter dibayar, ari indung bapana henteu. Ya. Makanya jawab keridoannya seperti itu. Makanya yang ketiga itu adalah satu itu. Kedua, khairu ataupun yang keempat, khairukum fil jahiliyah wa khairukum fid din. Itu yang kedua. Yang keempat. Siapa? Orang-orang jahiliyah itu Pak tidak senang belajar agama. Ya, tidak senang belajar agama. Orang yang terbaik yang senang belajar agama. Itu baik. Bukan tidak boleh belajar yang umum, tapi yang senang belajar agama itu kata Rasul khairukum fil jahiliyah khairukum fid din. Dia belajar agama. Nah, ibu, bapak kena diajar agama. Da beda diajar umum jeung diajar agama. Naon sabab masalah hirup mah lolobana dina agama sakitu we. Dina umum mah moal loba moal. Sok bu tinggal, ibu bapak usaha, tapi dina usaha teh kieu hiji aya zakat, aya sedekah, kan banyaknya di sana. Dan kita bakal hafal dengan belajar agama itu. Kenapa? Karena persoalan hidup manusia adanya di din, bukan adanya di kajian-kajian umum. Makanya bapak ibu senang kita belajar agama, insya Allah akan menjadi orang yang baik. Dupi masa idah ibu-ibu nu dikantunkeun ku carogena sabaraha sasi. Lah 4 bulan 10 itu kan beda. Tapi kalau diceraikan oleh suami 3 kali bersih, itu kan benteng Pak. Dina agama dijawab dan begitu mah. Tidak akan ada kalau kita belajar kalau tidak belajar agama. Dan ternyata 4 bulan 10 hari bertanya ibu lagi. Nah, ustaz sudah 4 bulan atau saruakeun jeung itu 3 kali head moal bisa. Daun sababna karena ditinggalkan oleh suami berbeda dengan suaminya masih ada tapi menceraikan. Kenapa harus 3 kali head? Agama ngatur kadinya. Ibu yang lagi ataupun ibu yang ditinggalkan oleh suaminya, baik itu cerai ataupun dia meninggal dunia, kalau dia masih berhubungan dengan suaminya, masih ada sisa spermatozoa di dinding rahim. Dan apabila 3 kali head itu bersih, ketika ada suami yang baru, maka dia tidak akan terjadi budak saha ieu naon sababna pan atos 3 kali head. Maka kalau ayah istri sumping pameget acan 3 kali atau dia belum masa idah sumping pameget lalu dia menikah, maka sperma 2 sperma berkumpul itu akan menjadi HIV. Maka sengaja cicing heula 4 bulan 10 poe. Ibu 3 kali head cicing heula tong waka jalan cari cing di imah ulah waka jol. Udal gadil atuh teh heula cing salaban. Ini asa
jual ngemplong. Kenapa? Ini kan masalahnya di sana apa? Ada rahim yang atau yang terkontaminasi dengan apa? Dengan sperma yang lain. Makanya Allah kasih seperti itu. Tunggu dulu seperti itu. Kenapa? Adanya di agama apa nukia? Ya ayat di nusantara sama ayat di nusantara di agama ayat nanti. Makanya orang yang zaman jahiliyah dia tidak senang belajar agama. Makanya hidupnya tidak makmur karena dia tidak pernah belajar agama. Malah ada komentar Imam Ghazali, la taqumud daulah, tidak akan bagus satu kampung kalau dia itu al-juhala yang kasih pula ilmu. Orang-orang bodohnya tidak mau belajar. Tinggal jangan lamun hiji kampung tararek diajar, makanya di sana katanya tidak akan tegak apapun karena orang-orang bodohnya tidak mau belajar. Sok ibu ku agama apa insya Allah. Sok ibu ngangge ieu nya, ngangge tiung, eta teh kan ku agama. Da kapungkur mah teu ngarti atuh ieu teh nya. Teu ngartos nah abet kudu ditutupan. Ayeuna ngartos teh. Saartos naon saartos diajari agama. Abdi ge ustaz cenah ayeuna mah da kaditu kadi abdi mah di jilbab naon saartos ngupingkeun ceramah ustaz nah nu mana teh ya eta cenah geuningan cenah anu lamun buuk awewe mah cenah loba putuhan eta sabab naon cenah sabab istri mah dan istri rambut nanti ngandung protein protein nanti 4 kali lipat di badan pameget dan rambut perempuan mengandung hormon feromagnetik yang itu akan menarik orang diapalkeun ku ibu-ibu eta dan langsung ngupingkeun ceramah eta bujo langsung jo ditutupan naon margina bagi lamun aya jami deleka eta teh biasana sok miwarang nyabut rambut. Lamun aya jami nu deleka ka urang teh orang nyambut rambut. Sumping kadukun bapak abdi diputuskeun cenah ku si neng itu nyeri hate cenah kumaha ngarah bogoh di cokot teh rambutna ka dieu dicanak rambutna dijampe we langsung jual bogoh deui tara aya nu nitah nyokot ginjal tara aya nu teu warang nyamun nyanak jantung tapi apa yang diambil rambut karena Allah sudah kasih waliyadribna bi khumurihina ternyata rambut istri mah eta teh mujarab luar biasa maka ditutupan teh kamu naon agama nu ngatur model kitu. Agama nu ngatur model gitu. Hiji tu tinggal punya bapak alhamdulillah naik deui ilmu teh gitu. Dan sampai bapak-bapak ibu-ibu ini luar biasa. Saya kemarin ada orang yang dia menangis 1,5 jam. Kami dari segrup jadi di mana ya? Di Depok Nusa bade naon hoyong ceurik. Nah atuh ceurik jauh-jauh di Bandung atuh di Depok we ceurik mah mun duka cenah itu ngawartosan namun yang ciri kausan ujuk coba ieu teh sing gunting geus 2 ieu teh masalah teh nya hiji anu hese budak teh tah kausan ujuk udah coba neng ka bade ka dieu kana mun abdi teh 13 tahun teh gadung urang kali nah hiji ka dieu mun anu ngawartosan hese budak mah kausan ujuk gitu kan sing jadi ngahulung ieu teh naon urusanana gitu nya tah nu kamari mah eta terus cenah berapa naon hoyong nangis sok bisa kausan ujuk sok didangukeun gitu dia teh jawab ke panyo nangis sajam satengah nangis ibu jengkruk sajam satengah beres nangis atos Pak Ustadz iya sana jangan ngamplok cing teh mun karena itunya ibu-ibu nu ngadeunkeun cilik kemarin duit cing nya gitu jangan ngamplok ieu mah geus Ustadz manawi ieu cenah abdi gaduh sakedik dibuka teh 500.000 terus cing teh ngeunah ngadenge cilik kumpul 500.000 pagawean naon cing teh banyak begitu ditaos ari ibu teh neng teh hoyong naon mun Ustadz abdi teh 13 tahun teu tiasa nangis lamun abdi bade nangis teh diwagel ku caroge kumpul lanceuk abdi teh cenah asa kapempak di dieu teh cing ieu teh lanongna kumaha aya nu ngawartoskeun cerikeun we jeung gerasna nang kudu aya nu ngadengekeunana di Depok Pak ka Bandung ngahaja aya ceurik tapi saya berkesimpulan seperti apa oh geuningan itu teh percayaeun kasimpulan da beureun teh ka saha wae ceurik lagi nya cobi coba Pak ka abdi we teh mau percaya. Berarti manusia yang ketiga kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam khairukum orang yang baik apabila anda itu yujiru sidqo dipercaya oleh orang. Saya tidak menyebut saya baik tidak, tapi batu rek percaya ka urang teh hese gitu. Hese. Makanya kenapa Rasulullah dimodali oleh Siti Khadijah percaya Siti Khadijah atau Rasulullah tinggal dugikeun kaki ya Muhammad jangan kau keluarkan modal aku akan biayai semua hidupmu katanya aku akan apa aku akan modali hidupmu Rasul tidak punya modal teu ucara kecok Rasul mah tapi dimodalan ku Siti Khadijah kenapa karena Rasul punya asidku itu kenapa karena kata Rasulullah khairukum orang yang terbaik apabila anda itu disebut orang yang dia itu jujur dipercaya oleh orang.
Boro-boro batur Bu, punten banyak urang pasangan wae teu percaya jadi kalian urang. Ya, mau teu percaya. Kenapa? Karena kepercayaan kalau mudah hilang, itu akan kehilangan kebaikannya. Karena kuncinya adalah apa? Bagaimana orang percaya kepada kita. Ke depan jujur mah nomor sabaraha, percaya heula we sakitu. Dan dipercaya mah bukan tangtu jujur. Lamun jelema jujur pasti dipercaya sakitu. Tapi orang untuk percaya kepada kita itu luar biasa. Tuh, tinggal sumping gitu. Nyari patuangan. Sumping ka dokter. Cek dokter ngagoler mah. Ngagoler, Pak. Punten Bu, acuk nabukakeun. Dibuka mah. Dibuka, nurut we tinggal. Puntennya ya pandangan abdi bade nyok patuangan ibu. Mun mangas tong bujang-bujang dicabak mangga kumaha dokter we bebas. Digitu-gitu ku dokter kita digitu-gitu. Salakina mah ngahulang we digigir. Coba. Kenapa dikieu-kieu saur dokter punten ibu ieu aya masali ieu teh. Ibu kersa teh cenah nongeng, mangga mangga. Pi urang nongeng eta Pak. Begitu nongeng teh cana ku suntikan. Punten cenah dibukakeun sakedik cenah ieunana sampingna dibukakeun. Jos disuntik. Begitu disuntik teh beres. Saha nu mayar? Lumayan saha? Digolerkeun ku dokter, gerak dicoba, diekeun ku dokter, dicabakan ku dokter, dikieu, disuntik ku dokter, disikakeun ku dokter. Ari dokter nu diberehna. Ari salakina nu mayar ngaulang we. Pertanyaan saya, kenapa ibu bapak melakukan itu? Karena kita percaya kepada eta. Tuh ku percaya mah anu teu anu cek urang teu mungkin, jadi mungkin. Sumping ka ustad, kunaon ibu jadi patuangan ustad? Nongeng kersamua. Naon margina da beda teu dipercaya. Naon urusanana nya ustad? Paling ibu ustad mah diburah. Nya, burah ku ustad teh langsung tuh. Jadi teh alhamdulillah Pak Ustad damang, satos diburah ku ustad teh. Nah do damang, heudang geus diburah atuh di dieu aya genyer aya kangkung. Di dinya teu percaya deui cenah. Sia diburah deui. Artinya Bapak-bapak, orang dipercaya itu ternyata bisa membuka peluang-peluang yang lain. Makanya kata Rasul, khairul kum, orang yang baik adalah orang yang terbaik menurut atau Rasulullah adalah orang yang dia dipercaya dirinya oleh orang lain. Kemudian yang selanjutnya, khairukum yusibud dain bihaqqihi. Orang yang baik itu adalah dia yang punya hutang, tapi dia tidak pernah melalaikan hutangnya. Baik itu Bang. Ya. Gampil jami mah kitu we. Hayang ngukur dia lamun gaduh samakan tingali kitu we. Lamun sae mayana kita jelema bahasa. Kenapa Rasulullah bisa menyampaikan seperti itu? Karena apa? Karena kalau Anda tidak atau ingin tahu orang yang dia itu tidak terlalu baik, lihatlah ketika dia melakukan sesuatu terhadap hutangnya. Begitu Pak. Hutang mah lalawora eta mah urusanna urang jeung roh. Nya. Makanya inna ruha mu'allaqatun bidainihi, karena ruh itu akan digantung dengan hutangnya. Apabila dia itu berniat membayar, maka dia akan dilepaskan. Tapi kalau tidak berniat membayar, akan digantung oleh Allah. Tuh, jadi urusannya jeung roh. Mata jangan tinggal we karena hutangna kumaha. Teu pangaruh Pak, gitu. Benten anu mayar hutang teu gaduh ieu mah sanes, aya tapi teu bisa mayar. Nah, itu yang kata Rasulullah, sakitu we. Maka zaman Rasul mah lamun anu gaduh samakan sok ka masjid, Bu. Sok ka masjid Pak, naon margina? Margina di hutan di jero masjid, lunas satengah. Lunas satengah. Jadi lamun ibu di masjid anu nagih tos lunas satengahna teh. Lamun gaduh samatan 500.000, tinggal 2,5 deui teh. Begitu itu 2 kali nagih ka urang beres. Beres hutang. Engke 3 kali nagih itu boga hutang ka urang. Ya, makanya kan aya zaman Abu Umar teh kan dia golar-goler di masjid, ditaros ke Rasulullah. Kunaon sengaja golar-goler di masjid? Ya Rasulullah, wa ana gola batu dain. Saya ini terlalu dihutang katanya. Lalu kemudian apa? Atau mau kabayar di dia wae mah. Akhirnya apa? Rasul titipkan doa kepada beliau. Artinya orang yang dia itu bagus dalam bayar hutangnya, kata Rasul, khairukum. Perbaiki ini Bu, agar orang percaya kepada kita. Ya, agar orang percaya kepada kita. Sok ibu puntennya da moal aya jalma anu teu galutan sobi udang contohan kusim kuring ngara gampil nya kaburu ngaheap ya beres ya Pak cicilan motor teh beres Pak alhamdulillah cenah motor jeung mobil atos beres ayeuna mah artosna cenah urang ieu deui we cenah urang kumpulkeun we cenah anu biasa pake nyicilan teh nya atuh mah sugani ngumpul paling 3 tahun setengah sing sabaraha tingali beres hutang beres motor jeung mobil Bu. Dan itu begitu dikumpulkan,
Si artos teh teu aya Pak. Mana sing teh duit anu biasa ngumpul per bulan teh segitu, keur motor aya, keur mobil aya. Tah eta hebatna. Makanya hadis ini nyambung jeung hadis anu ku diriwayatkeun ku Imam Al-Baihaqi saur Rasulullah, orang itu akan dirizkian lamun tos aya luar atau liangna. Teu aya liangna mah moal dirizkian ku Allah. Nu eta teh bakal leungit teh. Maka lamun tos beres hutang, sok maruka deui we naanya. Teu ngara aya deui atuh kumaha. Dan gini dikumpulkan, maka nu penting mah dibayar Bu. Dan penting mah dibayar. Saya tidak menyuruh untuk berhenti. Yang penting apa? Yang penting satu sesuai dengan syariah. Yang kedua adalah apa? Dibayar dasar itu. Dah karaos satu. Senang ngarah bebas. Abdi mah senang hutang. Ya silakan aja, nggak apa-apa. Tapi bagi orang tertentu itu tetap dia ada ketergantungan. Yang penting tadi yusibu dain bihaqi. Ketika dia punya ikatan, makanya saya maaf Bu, Pak. Kalau hutang saya jemputnya bukan hutang, tapi apa? Amanah. Alhamdulillah ya abdi keamanahan tos Pak arah kabayar sakitu tapi lamun ge geus aya hutang deui sok saya kabayar mata ganti hutang ku amanah geus sok kabayar tong nyemut sabaraha juta na Pak atuh penting amanah itu insyaallah akan terbayar oleh kita ya. Jadi ibu lamun aya ibu tah kitu naon hutang sanes amanah ber insyaallah kabayar sakitu da katingal ieu ge anu cana lunas jeung lunas katingal pamunteunna ge benten aya nu gaduh keneh aya teu naon. Kenapa? Karena tidak hina kan? Orang punya hutang hina enggak? Enggak. Yang hina itu apabila apa? Kata Rasulullah bighairi haqqihi. Apabila dia tidak menunaikan haknya. Kalau dia menunaikan haknya, maka dia tetap akan mulia. Kata Rasul, khairukum yusibud dain bihaqqihi. Kemudian yang selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang dia umurnya panjang, amalnya sah. Itu kan orang baik gitu. Di dia aya nutos siswa 78. Ibu aya nutos 78. Tuh, alhamdulillah sesuai dengan kemerdekaan. Berarti lahir nanti tahun 1945 itu. Aya nu langkung di 78, aya nu langkung 80, aya. Tapi lihat aja, khairukum man tala umruhu. Orang yang baik itu umurnya panjang dan dia kelihatan amal-amal seperti itu. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, menjadi orang yang dia itu baik emang tidak mudah. Tetapi mengusahakan untuk baik itu kita bisa lakukan. Terakhir, Ustaz tong lami-lami deui ya. Alhamdulillah. Khairukum kata Rasul yang terakhir. Orang yang terbaik adalah ini yang terakhir. Waya piru manil anil majdu, orang yang dia hatena bersih, teu aya ngewa ka batur, teu aya ngewa bu ka tatangga, jalmi teu bersih we penak jeung jalmi teh asa teh aya nu ngaganyel. Kan aya geuningan penak jeung itu teh asa ngaganyel teh. Begitu penak si ibu eta jeung aya wae di sini. Haban we ku ngaganyel. Mata brek asup kagam ieu daya ibu itu langsung kagitu si ibu teh ngaliwat di kaditu gok deui beda juga garaja masuk itu atuh Pak. Anda jangan meminta orang lain untuk memberikan energi yang negatif, jangan Pak. Kenapa? Karena orang yang baik itu energinya selalu positif. Energinya selalu positif. Kata Rasulullah, yafiru anil majdu. Anda harus lari dari kekotoran hati kalau ingin menjadi orang-orang yang baik. Ya, dari kekotoran hati. Jadi jangan kita ya opak, aya rapuh, aya ripuh, aya repeh, aya rapih. Ini terakhir dari saya ya. 1, aya jalmi nu ripuh. Ya. 2, aya jalmi anu rapuh. 3, aya jalmi anu repeh. 4, aya jalmi anu rapi. Sok eta we murid di dieu. Bisi tadi di nomor 1 nepikeun ka terakhir paroho deui. Nomor 5 naon Bu? Pokona mah eta lah nu tadi we pokona mah. Nomor 6 nu tadi we kabehanana. Kabehan nomor 1 nu tadi we kabehan nu tadi atuh nu mana ieu teh? Tapi Ibu, saya simpulkan, manusia itu ada yang rapuh, ada yang ripuh, ada yang rapi, ada yang repeh. Silahkan kita mau di level yang mana, karena sudah diberikan SOP-nya. 1, aya jalma anu rapuh.
Siapa ustadz? Orang yang rapuh. Dia tidak siap menghadapi hidup dengan berbagai persoalan hidupnya. Inilah orang yang rapuh. Dia siap hidup dengan kondisi apapun. Selalu dia itu mengeluh, tidak pernah dia bahagia. Kenapa? Dah hirup rapuh. Ya, kerek dibere saeutik naon, siga anu leuwih gede we. Kerage bu leungit senal, mun siga anu leungit sagala. Cenah moal ngaji deui leungit wae cenah di dinya. Coba kerek leungit senal sabeula, komo lamun leungit sukuna cing teh nya. Tapi dia karena rapuh seringkali begitu. Kerek saeutik kasiniran deh. Cenah moal ngaji deui naon, kasiniran wae kadinya teh. Eureun ngaji teh. Anda rapuh, biarkan aja. Orang saja kalau termuda ataupun ibu, kalau orang itu memberikan motivasi kepada kita, kan tidak semuanya enak. Ada yang tidak enak. Tapi kalau kita tidak rapuh, insya Allah. Ya, orang rapuh dia sering mengeluh. Yang kedua, ripuh. Ripuh kumaha? Gitu hirupna teh ngan luhlah we, can katingali ieu jelema meunang nikmat ge bahagia sakitu we. Cacakan ku Allah dibere nikmat hirupna teh ripuh wae. Jadi kita kan ibu kita kan ngabaso dan ngadunggu masih kene we meni mahal kan coba ini asa ribu ya teh bari eta teh ibu teh keur tuang eta teh anu dongeng eta teh geuningan dicanak ku salakina eta bapak cenah yang kebon binatang cenah cenah meni mayar 85.000 cenah geus cicing di imah cenah daripada ka kebon binatang mun asa mama teh geus dilatih ka kebon binatang PT salakina teh nyalek kucing nyalek kucing di otak cenah ieu tidak binatang. Kau sih itu cenah daripada mayang 80.000 cenah. Geus ningali kucing. Atuh mah nya kucing hungkul ke daguan. Nyalek we entong. Bakal deui ku irit dia tinggal itu. Calaki. Geus beres. Tong mah kebon binatang mayar 85.000 geus cicing cenah. Da loba sato ge cenah. Begitu salakina masih anak. Mama, ieu cenah bapak teh yang sok kaki. Ngajung atuh ka dieu ke duitna. Mere 10.000. Bodoran teh jong sok nya wortol hungkul. Sok leugeun ka salakina teh, "Pak teh sok teh." Nah, sok kaki teh wortol hungkul, anclongkeun suku gitu. Tuh, kan gitu. Tong ripuh hidup mah anu arah renteng mah gitu. Lamun bojoh hayang ke kebun binatang teh tagokeun kucing sakitu we. Lamun carok ge hayang sok kaki eta we sampean anclongkeun. Kita sami kenenya daripada ngari nipuh banyak. Orang ini kan mengeluh. Makanya bagus kan kata Ibnu Sina dalam kitab Tibun Nabawi, kalau Anda punya nikmat, nikmati aja. Kalau Anda mempunyai sesuatu, nikmati aja. Orang yang sering iri dina tuang teu sehat. Sina teh masyarakat eta sate marami lebar. Atuh teh masyarakat eta naon atuh cenah lebar da kaluarna koneng keneh. Tengna kumaha ngacalan ku ya we dalah tinggi we. Lu ngapes mati aja bu gede da artos mah model kan artos mah model kumis loba dikurun loba bijil sakitu ieu mun dilebar gede nyeplokno we dilebar tong lebar cenah nog cenah tinggal 20.000 sakilo ya coba. Nah jadi jangan ngariripuh hirup mah nu katilu ada orang yang dia itu rapi hidupnya termanage gitu. Kapan dia harus melakukan kebaikan, kapan dia harus bertahan, kapan dia itu harus ibadah, kapan dia harus ikhtiar. Ini orang yang rapi, ya. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, ada yang dia repeh. Apa repeh? Dia bisa berdialog dengan batinnya. Dia ada sesuatu repeh, suhunkeun ka Allah, silent ataupun silent terapi namanya. Dia kemudian menghadap Allah, ya Allah, abdi ge lain teu hoyong dibeja-beja ieu teh masalah teh. Ngan batur mah bisi namahan masalah, wios abdi mah rek disuhunkeun we ka Allah. Cek Allah teh sok cenah, rek mentanan we ka kaula. Si jalmina teh repeh we. Alhamdulillah. Lain teh apal gaduh masalah, ngan si jalmina teh repeh. Ini ibu bapak, mangga urang rek janten jalmi ripuh mangga. Rek janten jalmi rapuh mangga, rek janten jalmi rapih mangga, rek janten jalmi anu repeh ge mangga. Yang penting 4 ini sudah ada garisnya dari Rasulullah. Kata Rasulullah, an-nasu arba'un. Manusia itu ada 4. 1 nu ripuh, 2 anu rapuh, 3 nu repeh, anu kaopat anu rapih. Opatanana aya. Kalau kita ingin menjadi orang yang baik, maka jadilah orang yang rapi dan repeh. Tapi kalau ibu bapak tidak ingin menjadi orang yang baik, maka jadilah orang yang rapuh dan ripuh. Begitu kesimpulannya. Jadi kesimpulannya mah eta we. Jangan di bumi. Biar usah ranggeun naon mama? Asa ripuh gitu.
Oh berarti ayah. Napa? Nuripuhna. Ya. Dia mama bapak nerangkeun Ustaz. Cing repeh pak hidup teh tuh saya gitu. Napa lo keneh eta? Kenapa? Karena endingnya harus yang mudah dipahami oleh kita. Insya Allah bapak-bapak ibu-ibu mudah-mudahan warga blok desa oleh Allah diturunkan berkah. Pak Kades, Sadayana, Pak Camat insya Allah ya, Kecamatan Banjaran, kemudian Desa Banjaran Wetan, semua diberkahi oleh Allah. Karena kesimpulan dari Ustaz satu aja, hiji kampung bakal berkah, lamun masih kene aya nu diajar gitu. Hiji kampung mau berkah, lamun tos teu aya nu diajar. Mama insya Allah kita bertemu lagi hari Sabtu saya di Pengtai jam 9, hari Minggu saya di Banjaran. Kita bisa bertemu lagi dengan materi-materi yang lainnya. Kalem, jeung Ustaz Ucu mah beda materi kok. Nyagi beungeutna gitu-gitu kene, materi mah kudu beda. Da margi aya ibu-ibu anu ngemilu ka mana wae, jadi lieur ka Ustaz. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة